Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangude sareng pidangan dongeng Sundanya. Mang bade ngadongeng deui, neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantu dicarcarios si Curet. Ieu dongeng teh karangan Mang Jalirah. Sok senaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Kabaraya nu teu mancung dongeng Mang mugia sadayana ayeuna kasehatan lahir sintenan batin oge dilancarkeun segala rupinanya. Tutung hilap rorojong ditaroelan tombol subscribe. Supados channel Mang langkung majeng, Mang tetap eksis dina ngahibur baraya di mana wae ayana. Atuh mangga nganuhunkeun kanu parantos like oge komennya. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang sami-sami dangukeun kumatarasna ieu carita wilujeng adangukeun. Mitra kaum dangu ayeuna urang caturkeun deui si Curet sabada teupas tina gangguan arwah Nyimai. Manehna teh sejanohonan jangjina atuh isukna padahal teh rek indit we ka lembur nyata tempat banjar karang pamidangan seja nepungan Nyi Mariati nu jadi pamajikanana sakaligus rek nepungan indung bapana Nyimai teh. Si Curet anu indit manehna teh rerencepan we kagunakeun tua kasakten tali pocongna ngarah aman dekat tembok ku jalma sejen sabab kangaranan balik ka lemburna bisi-bisi aya nu nganyawankeun ku upas sabab boga dosa kungsi ngabongkar makamna Nyimai di eta lembur. Tika caturkeun di jalan kira-kira wanci sareupna kara tepi ka eta lembur teumpang we tenang naker muru ka imahna. Tepi ka pakarangan imah katempo imah teh geus reyod teu puguh urus kangaranan dicicingan ukur ku Nyi Mariati sorangan kapana nu jadi anakna teh geus maot geus aya kana sababaraha bulana alatan gering cenah mah da puguh ti diubar aber sasat kahirupan teh sangsara balangsak sokomu kayaan kreueurit jeung di basa babarengan jeung si Curet ge kapan sakitu sangsarana sokomu geus ditinggalkeun ku si Curet nu jadi salaki. Alah ieu imah teh geus rejo di kieu nah pamajikan teh aya keneh di dieu kitu. Hah sakti basa ditinggalkeun ku dewek teh kieu teuing. Itu cenah cek si Curet teh merhatikeun we sakedapan mah bari ngadedengekeun haya pangeusina apawa kosong eta imah teh. Tapi si Curet teu lila ngadeukeutan golodok langsung we ngeterokan panto. Sedengkeun di jero imah Nyi Mariati anu keur ngahulang we kawas anu ngalamun jararawuh paninengan asa kagerewahkeun da puguh ti sabang perak ditinggal kudu jadi anak loba ngalamun hirupna teh asa cuang ciheung awakna ge meuni begang tari balas mikiran kaayaan puguh matak pikawatirkeun. Saha nu keketrok teh moal kitu tetangga nu haat nganteuran dahareun mah enya jiga nama tatangga. Cung atuh cengkat koloyong muruka panto tepas bari pok cacarita memeh muka panto. Saha di luar sok kajero da teu ditulakan. Di luar teh nu nembalan. Oh iya akang Nyi, akang yo Curet. Basa ngadenge ngaran si Curet. Nyi Mariati teh satengah teu percaya
Atena maning agak kaget nu lain dikieun namanya cenah. Nu jadi salaki nama da pugu geus sakitu lilana kakaburan duka teuing kumaha nasibna. Kang Juret, Itu nate bari muklutrak muka panto. Barang panto dibuka, tetela di luar teh geuning eueuh sasaha. Tika tempo aya cirim nu jadi salaki naon tadi nyebutkeun ngaran Juret. Puguh we atuh Nyi Mariati teh jadi ngagebeg reuas. Wah baya cenah ririwana. Boha nu jadi salakina teh geus ajal binasa. Boha geus ditewak ku upas atawa manggihan kajadian nu matak ngabalukarkeun ajal binasa. hae. Da eueuh jelema di luar teh. Moal kitu ririwana Kang Juret mah. Kang, geus da urang teh geus lain-lainna. Ulah rek ngaganggu. Da puguh saticabang berak ditinggalkeun ku akang teh. Abi teh nyorang kasangsaraan. Akang ge kudu apal. Lamun anak urang teh geus maot, sarua jeung akang. Kaayaan abdi anu walurat hirup sangsara balangsak. Teu bisa ngubar aber ngubaran nu jadi anak. Akang atuh nu ayeuna geus tajadi kieuna. Sing tenang, ulah nambah pikiran keur abdi. Kitu cek eta Nyi Mariati. Puguh we atuh si Juret dengan dengki kitu mah mani ngajenghok. Teu nyangka lamun nu jadi anakna teh geus maot. Pok atuh cacarita deui. Bari manehna teh can sadar masih keneh ngagunakeun tua kasakten tali pocongna. Alah, nu bener Nyai. Nah benar. Anak urang teh geus maot. Akang mah masih kena hirup, masih aya di kieuna. Aeh. Lamun aya di kieuna mah meureun kadeuleu. Tapi kapan ayeuna teh geus eueuh jirimna akang teh da meureun teu sadar. Akang teh meureun geus bener geus maot kan can sadar. Geura sadar cicing di alam anu netep ulah marakayangan. Akang mah teu marakayangan Nyai. Akang teh masih kena hirup. Alah, teu sangka anak urang teh geuning geus eueuh di kieuna. Cik eta si Juret maneh-manehna teh ngusap cimat tali pocongna. Dak rumadak kiwari mangajada kedek katingali cirim nu jadi salaki. Puguh we atuh pikeun Nyi Mariati mani reuwaseun. Nepikeun ka panehna teh molotot panonna mata simeuteun. Untung we teu nepikeun ka ngalengarak oge. Alah, his, ulah ngaganggu. Akang teh geus lain-lainna. Abi mah masih kena hirup. Akang mah geus paeh. Jik nyingkah ka itu nyingkah Kang. Abi sieun ari didatangan ku ririwa akang mah. Ay. Nah, di maneh Mariati? Akang teh masih hirup. Tingali akang ya, tingali. Suku akang masih kena napak kana taneuh. Ngandung harti akang teh masih kena hirup. Ulah sangeunahna. Nyi Mariati teh harita deret kana suku si Juret. Bener wae masih napak kana lemah. Teh lah geuning cenah masih keneh hirup nu jadi salaki teh. Alah, nah bener ieu teh akang masih kena hirup. Nah teu salah teu tinggalian. Lamun masih napak kana lemah mah anya masih kena hirup. Ih, pugu jelas akang teh masih hirup keur gancang ka jero. Alah bahaya di luar mah. Bisi aya nu ningalikeun akang. Oke, ngobrol di jero. Atuh si Juret teh gura-giru we asup ka jero. Geus aya di jero mah daradar bae ku si Juret teh dicaritakeun sakarupana. Pikeun Nyi Mariati manehna teh pugu asa teu percaya asa ngimpi we. Bisa panggih deui jeung si Juret nu jadi salakina.
Tah kitu Nyai. Pugu sasat akang teh kakaburan. Ngan alatan akang muga jimat dari pocong. Akang teh salamet tina udagan para upas. Ayeuna akang erek ngaku emang rumasa. Akang nu geus ngagali kuburanna Nyi Mae dijadikeun jimat pikeun nyorang kabeungharan. Tapi berkah bakang teh kiwari geus jadi jalma beunghar. Akang cicing di lembur anu jauh ti dieu. Ngaran akang geus kasohor. Pokona akang teh pangbeungharna. Alah, nah bener eta teh Kang. Kade ulah ngabohong. Ih, henteu bohong Nyai. Maneh kudu percaya ka akang. Da akang datang ka dieu teh lantaran rek mawa Nyai ka imah akang. Nyata di lembur Cikadut. Ejeung deui rek ngalongok indung bapana Nyi Mae. Sabab akang teh kungsi dijujung jurigan. Sabab eta tadi pocona ku akang dipaok. Tapi lantaran akang sok ngabantu warga lembur anu keur kasusahan. Oge dibejakeun we. Udukun anu nulungan akang. Lamun tali pocong teh gede manfaatna. Eta arwahna Nyi Mae teh teu jadi ngambek ka akang. Teu mementa wae tali pocong. Tapi aya syaratna. Alah, kunaon? Kumaha syaratna? Bejakeun ka abi. Enya syaratna teh akang kudu nyampurnakeun arwah eta Nyi Mae. Ku cara dengan jelema anu bisa nyampurnakeun. Tapi eta macan keturunan. Sabab akang teh apa kudu ka mana? Ngan bae syarat nu kadua. Akang teh kudu ngalongok indung bapana anu tangtu ayeuna teh keur kasusahan, kukayaan zaman anu keur weurit. Ah, kitu horeng teh. Puguh ge enya Kang. Kaayaan teh keur weurit, komo abdi geus ditinggalkeun ku akang. Kahirupan abdi teh mak bikin sangsara bae hirup lara balangsak. Cing deui tingali awak abdi nepikeun ka begang kieu. Tadi balas mikiran kaayaan mikiran nasib diri. Nu jadi anak, nu ngan hiji-hiji nu jadi batur hirup ninggalkeun. Tapi ayeuna akang aya datang deui. Semangat hirup abdi teh kahudang deui. Pokona mah lamun geus aya di imah akang di ditu di lembur Cikadut, maneh teh bakal senang, bakal nyorang kabagjaan, moal sangsara ngan wayahna. Lamun engke indit ka ditu, akang moal nembongkeun diri. Salili perjalanan bisi aya nu nganyahoankeun. Anya, tapi kumaha lamun urang dieu teh nanyakeun, nah cenah abi teh rek ka mana? Oh, bijakeun rek pindah kitu. Hitung-hitung erek mopohkeun nu jadi anak ulah nepikeun ka kaleleban kitu engke kahartieun. Enya rek bebeja we ka RT Ajuy. Enya rek abi teh rek reangan lembur anu sakirana bisa dipake nenangkeun hate. Tak kitu. Ngan wayahna maneh kudu indit ka imahna Mbah Uju jeung Ma Umi nyata indung dana Nyi Mae. Kudu masrahkeun ieu akang teh mawa duit anu lumayan gede. Ngarah kahirupan eta Mbah Uju jeung Nini Ma Umi teh ulah ripuh, ulah sangsara. Anya eta mah urusan gampang, keun urusan abi Kang. Enya karunya teuing puguh ge sarua nasibna. Ti sabang prak ditinggalkeun ku Nyi Mae. Mbah Uju teh ngan gegering wae. Karunya we Kak. Enya Ce Umi anu sarua kaayana teh jeung abdi. Bukituna lamun geus beres urusan maneh masrahkeun ieu duit. Sangkan ngangkat harkat darajatna eta Mbah Uju jeung Ma Umi. Urang kudu geus sagancangna ninggalkeun ieu lembur. Sababahaya bisi aya nu nganyahoankeun ka akang. Enya mangga
mangga. Kitu mitra babadamihan obrolan si Juret jeung Nyi Mariati nu jadi pamajikanan. Atuh gancangna carita Nyi Mariati teh langsung nepungan ka Mbah Uju jeung Ma Umi. Dibejakeun lamun aya titipan tinu jadi salakina nyaeta si Juret ngan bae cenah omat ulah rek ucah Aceh lamun Kang Juret teh aya datang ka lembur. Tah kitu abi teh rek masrahkeun ieu keamanatan ku Kang Juret. Cenah mah Kang Juret teh didatangan ku arwah-arwahna Nyi Mae. Hai, nah bener. Gitu kutan deh. Ke. Ari Kang Juret teh di mana ayeuna? Da ngarusyahkeun. Mu ngabejakeun di mana-mana na ngan bae ayeuna teh. Enya alhamdulillah Abah geus aya kamajuan. Nyorang kabagjaan. Usahana maju ku kituna karunya cenah. Da eta didatangan ku arwah Nyi Mae. Ieu jang Abah jeung Ece. Alah, jadi eta teh pamerena ti salaki maneh kitu. Jang Ece manihaat kitu. Ih da karunyaeun meureunnan da kakaran kadatangan ku arwahna Nyi Mae anu ngarasa prihatin ku kaayaan Abah jeung Ece. Pugu Abah teh ngan geringan wae teh. Rek tatamba rek uubar eueuh duitna. Anya ayeuna mah ulah arek dipikiran ku masalah waragat yang biaya uubar sebab ieu duit teh leuwih ti cukup. Tah tingali sok geura pariksa. Barang dipariksa duit dina racut na sok kitu lobana. Duitna teh duit golden. Pugu we atuh eta Mbah Ucu jeung Ma Umi teh mani coloho kaget asa teu percaya kana ketinggalianana. Nah cenah mere duit teh mani pohara. Keur ukuran zaman harita mah eta duit teh bisa kabeli sagala rupa. Moal beak ku waktu 1 tahun 2 tahun mun cek paribasana mah bakal senang we. Oi. Nona teh Umi. Nah Kang Juret teh mere duit mani kacida gede na. Ih nya pugu abi ge teu nyangka. Nah teu salah. Salaki maneh teh barang beres sakilo lobana duit nut kacida lobana. Nah usaha naon nepikeun ka bisa mere sakilo lobana. Duka teuing abi ge teu apa usaha nama da puguh. Can teu ngabejakeun. Ngan bae penting nama ieu geura tampa, geura tarima. Kan omat ulah dek dibejakeun. Kang Juret aya di dieu. Cenah mah ting kumaha maksudna ngan eta we syaratna mah. Nya. Wah bah moal dibejakeun. Meureun eraeun nya. Da eta fungsi kakaburan. Anya abi ge rek nuturkeun Kang Juret ayeuna mah rek milu we nyaba. Nya syukur ari kitu mah. Ngarah maneh teh aya kahirupan anu leuwih hade, aya nu ngurus sagala rupana kapan ka sarua. Cicing di lembur mah sorangan mata katalang sara. Nya maneh teh mudah-mudahan we atuh. Jorang kasenangan datang tuh bakal senang kangaranan. Pamerena sakieu gedena kitu ka Ece. Anya ayeuna mah geus ulah waka. Iya ya. Ulah bakal pikiran ka itu ka dieu. Ngan pokona mah omat ulah rek dibejakeun lamun aya Kang Juret ka ieu lembur. Sakitu. Kitu mitra cek Nyi Mariati mani
papadon. Sangkan eta Bauju jeung Maumi teh ulah rek ngucah ngaceh we lamun geus dibere duit anu kacidagenek ku si Curet. Jeung deui ulah ngabejakeun lamun si Curet teh datang ka lembur. Atuh Bi Umi atawa Ceu Umi atawa Maumi teh jeung nu jadi salakina nya teh Bauju satuju we. Keun we perkara eta mah gampang. Bah janji moal rek ngabejakeun, moal rek ngucah ngaceh. Jangan bejakeun we ka salaki maneh nuhun kitu. Ieu mah bakal nyorang kasenangan bapana. Urang menang milik teu sangkanya. Geuning eta nyi mae teh ngadatangan Jang Jured. Mureun karunyaeun kana kahirupan urang, ibu mah. Alah indungna. Alah syukur. Gitu mitra kaayana Bauju jeung Maumi anu bunga nu kaliwat saking. Atuh ari geus beres urusan mah eta Nyi Mariati teh balik dewe ka imah. Kasampak si Curet teh geus ngadagoan. Kumaha Nyi? Nah geus beres. Duit geus dibikeun ka Bauju jeung eta Maumi. Parantos Akang, malihan mah ku abdi tos dipapadonan ulah rek ngabejakeun Akang aya ka dieu. Oge ulah ngabejakeun geus dibere duit ku Akang. Sakumaha pamenta Akang? Tak kitu. Tak kulantaran urusan di dieu geus beres. Urang kudu sagancangna nyaeta ka lembur si Kadut. Ngan wayahna maneh kudu beja heula ka RT Ajuy. Bejakeun mah rek pindah we kitu. Enya, mangga ayeuna keneh ge abdi bade ka RT Ajuy. Atuh eta Nyi Mariati teh manehna teh ku gancangan we. Pura-giru nepungan RT Ajuy ngabejakeun lamun henteu rek pindah ti eta lembur. Rek neangan lembur anu jauh cenah. Hayang ngenangkeun hate jeung pikiran ulah nepi ka kaleleban saat di cabang prak ditinggalkeun kudu jadiana. Atuh RT Ajuy ge manehna teh bisa ngahalangan. Eueuh kutan teh kitu nya. Nyari keur bapa mah teh bisa ngahalangan. Nya sakirana bakal leuwih halus mah pikeun kaayaan. Mohon ece kitu tah. Mangga teh teuing. Nya sabab lamun teh di bang berangkeun irit kanu jauh mah nu jadi anak teh teu waleh kabayang bae kangaranna cicing di imah. Ari kitu mah cicing di tempat anu jauh sugan we bisa poho jeung deui kapan ngarah pulih deui. Katingali kapan ku Jang RT oge awak teh abdi teh mani kieu. Mani pegang kieu. Nya ce. Pugu ge. Kuring ge prihatin ningali kaayaan ce mah. Sok sanajan kabeh warga lembur ge kapan eueuh nya garendut. Meh kabeh baragang tapi ti kawas ece. Ece mah nu kawas kasarang ku penyakit paru-paru. Daya tambah tadi balas mikiran nu jadi anak jeung nu jadi salaki nya. Nya teres pisan. Nya atuh abi ayeuna teh rek pamit we. Nya tuh nya kadewe di jalana bisi teh boga jang bekel mah keun ku bapa urang bahanan. Cekap teu kedah Pak RT da abi ge aya. Kitu cek Nyi Mariati atuh ari geus kitu mah pamitan ninggalkeun imahna Pak RT. Geus beres pamitan ka RT Ajuy mah langsung atuh nepungan dinu jadi salakina. Si Jured sakumaha rarancangna manehna mah teu bisa katingali we. Tapi ukur kadenge sorana. Udah kumaha geus siap ayeuna pikeun idit.
Enya hayu Kang, abi geus siap. Oh, ayo. Urang kudu sagancang nepi ka lembur Cikadut. Kang tu di ditu mah maneh teh bakal senang. Brawaya tuduhan teh miang ninggalkeun eta imah. Eta imah teh deret-deret acan da pugu. Geus kabayang atuh Punyi Mariati kayaan nu jadi salakina. Tangtu sagala loba bro dicuru bro diban banto ngalayah di tengah imah. Kangaranan pamerena oge kapan kabah uju sakitu gedena. Tangtu geus teu kabayang kumaha kabeungharan nu jadi salakina. Teu kacaturkeun di jalana duanana geus tepi we ka lembur Cikadut. Barang tepi ka pakarangan imah oge pikeun Nyi Mariati saolah teu percaya. Lamun eta teh imah nu jadi salakina da eta we atuh imah nu pangagrengna. Imah anu gedong, kawas bogana kumpeni we. Alah, nah bener ieu teh imah urang Akang. Bawa ieu teh imahna kumpeni. Ieu teh imah Akang, imah Akang. Kapan Akang cicing di dieu? Tuh, berani tuh perkebunan Akang. Akang teh boga usaha kana perkebunan. Alah, teu sangka Akang bisa kieu. Ih, kapan cek Akang ge ieu teh tua kasakeun tina Cimatri Pocong. Geus teu bawong. Ayo urang asup. Tang tuwe bade ka Akang nyata. Si Gembo jeung si Soret geus ngadaguan. Mangga, hayu Akang, abi geus teu sabar hayang asup ka imah Akang, imah abdi. Atuh duanana teh asup ka jero imah. Tep asup ka jero imah hari teh duanana teh langsung katepas. Puguh we pikeun Nyi Mariati mani colohok sabab kayaan imah teh mani paratek. Kawas imahna juragan atawa imahna kumpeni we. Atuh si Gembo jeung si Codet oge ngabageakeun kadatangan Nyi Mariati. Hihi, ngapangkeun. Abdi pun gembul. Taya Codet. Mohon aduh. Mohon Nen. Alah, abi Codet. Ulah nyebut Nen. Nyebut wae ece. His. Ayeuna mah maneh teh geus jadi juragan. Jadi sawajarna mun dikiri gero Nen. Sabab kadaweke ieu bade kadaweke nyebutna Agan. Tapi abi mah teu tuman atuh Kang. Kudu dibiasakeun. Nya ari kitu mah teu nanaon atuh. Nya jadi kuring teh jadi meureun juragan istri. Garis pisan Nen istri. Pokona mah juragan istri teh ayeuna mah biasa sasarangan di sareng gan juret. Nya wilujeng lah. Abdi duaan ngering bingah. Kitu mitra kayaan Nyi Mariati anu geus dibawa ku si Juret ka lembur Cikadut. Heuleuh mitra waktos na parantos teu kapan cagela urang tunda jajar carita si Juret duge ka dieu urang teraskeun dina seri anu salaja tumbang sareng undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak